Jadi panggung di situ. Amin. Ya Robo alamin mugi gusti nangkayu di panggung menang sake resek ewang aduh tukang kenang perbut yang keyboard ada aduh Pak Memet iya tukang kecerek menang naon sake resek kira tuh aduh semangat disangakeun buka tutungkusan anu mangrupi sawer budaya Sunda langkung tipayun sim kuring nara jembar sim hapunten boh bilih jahal basana ngarahukun manah para saderek sadayana rehna sinturing sanes ahlina mungku emutan sinkuring manawi ayah bahan katampi tiasa kapati kanggo badi asupkan akan cah laki rabi sarajengna diantawisna bilih selik haririna bilih sumbang halang nahapunten anu kasuhun hapunten kapara rombongan maganggu helasada nyuk curug ngalur tikaruhun nutur lacak para wali nyambuang kabalarea ditinggah tinini aki ngawaris kebudayaan seni Sunda sawer asli seni Sunda pikeun asup gambaran silok kadiri hirup oleh kajongjonan mawa diri di singa taliti satingkah make pikiran pikiran iya pepe amin ya Robo alamin mugi gusti nangkayu di panggung menang sake resek ewang aduh tukang kenang perbut yang keyboard ada aduh Pak Memet iya tukang kecerek menang naon sake resek kira tuh aduh semangat disangakeun tingali aya doorpress nya tingali aya doorpress dina permen aya kertas nempel ta. Buka tingali tiasa diliron ka panggung tah tingali dina permen aya doorpress dibuka we nempel kertasnya tingali tiasa